barja oge nikmat sabadana ke alam barja alam akhirat buktos nasawar ku Allah bakal diparing kumpul jeung bakal tepi ka dina. Nah jama anu rugi teh nyaeta bukan jama anu malanggengkeun dirina dina neraka teu bisa tepi kana nikmat ti Allah sawarga alatan keur di dunya iman. Kumaha isukan disiksa na ku Allah di akhirat lahum min fawqihim tulang nah jama anu dipasian kerugian Gusti Allah. Jama anu teu nyimpen modal keur waktu di dunya ku iman jeung takwa ka Gusti Allah. Isukan di akhirat lahum yaufaqihim tulal ku Allah diasupkeun ka neraka naudzubillah min dzalik. Anu dina eta neraka teh memfaqihim tulal saluhurna lapisan neraka wa mintanihim nulakun tina sahandapun awi lapisan neraka tinuhur lapisan neraka tihanam lapisan neraka tinuhur lapisan disini tihanam lapisan disini model kue balok nina ayna musim kue balok dihanap-dihanap di seneuan alam nuruhat di luhur sampai dari tutupan di seneu alam nuruhat sebab lamun eta kue balok di luhurna itu normal sebetulnya mengandungkan karena dihanap nah di seneuan di luhuran ini di seneuan konyak itu dari sukan jaman rugi anu terbuka modal iman keruang dana ku Allah bakal disiksa di neraka tiluhurna disiksa lapisan neraka dihadapna lapisan neraka lahum min fawqihim dulal minan nar wa min tahtihim dulal minan nar taeta siksaan di Gusti Allah dipasihkan ke jalma-jalma anu teu ariman keur waktu di dunya sehingga meunangkeun pangkat khusran rugi isukan di akhirat salah invest salah investasi na keur waktu di dunya investna nu teu mantak untungkeun tapi invest anu mantak ngarugi. Lahum min fawqihim dulal
Allahu bihi sengaja Allah nyingsieunan ka hamba-hamba. Ayam mukminina tegasna nyingsieunan ka jalma-jalma iman disampaikeun ka Allah. Ka Kanjeng Rasul, ku Kanjeng Rasul disampaikeun dari Allah ku disampaikeun ka umatna. Kanjeng Rasul nyampaikeun ka umatna dugi ka urang ameh naon. Allah nyingsieunan ka hamba, nah hamba nya termasuk urang supaya ngarasa sieun. Zalika yuqawwimullahu bihi ibadah. Ari itulah yang faqih, dolalu minan nari wa min tadlim, dolalu minan nari. Eta teh sengaja Gusti Allah Taala nyingsieunan ibadah ka hamba-hamba na Gusti Allah anu minina tegasna jalma-jalma anu ariman. Ameh naon nyingsieunan? Lian taquh. Supaya eta ibadah akwa ka Allah. Oh, bening sieun. Tamun teu takwa teh bening isuk ka sekolah bakal di tempat dina tempat tuhina ngarakan aku Gusti Allah karo sujama-jama nurugi kamu bilah minta nyingsieun ngakebek pikeun jalma nu iman memang kudu ngarasa sieun. Saya ngalam nafsu ngajak maksiat, nafsu ngajak ninggalkeun taat ka Allah. Agebe sieun. Sieun ku siksana Allah isukna. Da sengaja Allah ngadukeun eta teh nyingsieunan ka urang supaya urang ngarasa sieun geus sieun ka ami lian takut supaya takwa ka Allah. Da urang ge lamun aya kasih mah moal. Jama borangan. Ekiwat ka hiji tempat. Di sisina mah ulah liwat ka dinya. Sok aya bukti loba kajadian. Tulis sisina baborangan moal da eta. Liwat ka dinya. Terap panjing sieunana. Mangulah itu eta teh dosa eta teh maksiat sing-sieun ku siksa jalma rasa neraka ningkahan kajauhan da sieun ku siksa na Gusti. Oke urang sama paosna kadang ngaraos sieun ku Gusti Allah sieun ku siksa namun sieun kuwe sieun ku Gusti Allah sieun ku susana aya nafsu ngajak masa ka dipikir-pikir engke bakal perang da ditimbang-timbang urang teh ih naudzubillah Gusti mah moal moal ngalakukeun eta teh dosa eta teh masih mangani. Zalika yuhawwikullahu bihi ibadah. Nah, kumaha sakitu ya ibadihe hamba kami fatakuni maka kutaraku aranjeunna sing sieun ku siksa kami sing sieun ku ancaman kami sing sieun sok di situ nimbangan karugian tuna mudah mendari ku sabab sakit tu ya ibadah pataku di sok terapa takwa keimanan sing kuat keyakinan sing kuat jadi jantung pratna jawarina sok takwa naon mudah merentak Gusti Allah sana jan luka sana jan korea sana jan tepurun laksanakan
anak bahasana sebenarnya kudu naon cenah? Hah? Kudu sanajan ulah atuh bening teu ngaji atuh dahung hujan. Bening teu ngaji atuh dahung undung. Bening teu ngapalkeun atuh dah koreang. Ganti ulah ku atuh dah. Atuh dah mah pilukieun. Atuh dah mah kuang kuleuteun. Ganti ku sanajan sok. Sanajan hujan, sanajan sanajan capek tetap kuring mah ngabal tetap kuring mah sanajan mah sukseseun diuntungkeun lamun atuh da kecelakaan teh ta urang Sunda mah lobana atuh da atuh da hoream atuh da teu urung atuh da leuseuh atuh da tunduk atuh da teu bobo atuh sok pikeun atuh da ganti kunaon sanajan sanajan hoream maksa sanajan tunduk kuring mah tetep ngaji sila sanajan hujan sanajan tiris anger kuring mah ngaji sila apalkeun da eta suksesna ah mulai sekarang pikeun kulah atuh ganti kunaon sanajan eta nya bahasa Sundana lucu pisan. Atuh da mah eta malasan kabeh. Zalika yuhawwiqullahu bihi ba'dahu. Allah ngaduhikeun lahum min fawqihim dulalu minan nar wa min tahtihim dulalu minan nar eta teh nyingsieunan ka hamba-hamba. Tawis kanyaah ti Allah. Tawis kanyaah ti Allah walau disingsieunan amih teu tiba ka dina. Awe tungtung ayatna ya ibadi fattaquni he hamba-hamba kami sok karang kuatan kami perangan hawa nafsu ulah ngaguhu hawa nafsu sok perangan hawa nafsu paksakeun hoream paksakeun tepurun paksakeun fattaquni sok takwa ka kami. Tak lamun ayat karatan-karatan terlihat dete, ditimbangna perlu hukum besara. Perangan hawa nafsu, udah hujan, tuh benar kali itu. Cek terlihat dete lah, baik sare, jabat kuno, jabat diri, cek terlihat dete. Timbang pusara ulah ditimbang naku nafsu pusara jadi timbangan anak dia ukuran cek sara oh iya tidak wajib perkuran tadi kare ngaus masyarakat wadi ngaus nah kalah sara kalah kare bawa peringat lamun kurang ditimbang-imbang naku lamun sempat ku nafsu amon ngelak aku gantos deh kan goblet kan gue tidur jadinya rugi ya ibadi fattaqu ni he hamba-hamba kami fattaqu sok arah ku ada jemni kagam saya sekilas tentang jalmi anu rugi isukan di akhirat. Kunaon rugi modalna keur waktu di dunya teu iman kafir teu iman ka Allah salah investasi kuduna iman jeung takwa mantap diuntungan ieu kalah teu iman teu takwa akibat anu
ladang rugi mah kan.